iman ka Rasulullah. 5 enam ka iman ka kodanya kodan. Salah. Iman karena Sahadi. Abi bang, Mana bisa nggak jawab ya? abi bang, Abi bang kalau oh dari bang. Kentang lain. abi bang, abi di. Sok sekali. Di. Sok. Iman ka Allah, kedua iman ka kali mamang Heeh. Langsung kita terus ke hiji tapi segenep. ka 5 Sahadi bisa sah. Genep iman kanu koda jeung koda. Di bareng miti. Hiji iman ka Allah, kedua iman ka Rasul Allah. Salah. iman ka Allah, 2 iman ka malaikatnya Allah, 3 iman ka kitab-kitabna Allah, Terus 4 iman ka Rasulna Allah, terus 5 iman ka kelas. kakak ka hari kiamat. Hanya iman kana hari kiamat Rasulullah. Rukun iman. Gagal ieu mah gagal geus gagal kabeh ieu mah. Atuh mah, coba. Kalau ieu meuli